Asak can ieu pare kieu. Duh, nu urang can asak ieu. Nu batur geus dialaan geus ledok di sawahna. Sabaraha poe ieu kira-kira meureun? Hah? 3 poe 4 poe gitu telatna. 3 poe, 3 poe meureun ka ala. Pan itu hejo keneh nu tengahna. Tuh. Iya ngarumpuyuk. Hejo ka kandalna nu mana nu ieu nu tonggoh. Ngarumpuyuk nu tonggoh. Oh. Itu. Lamun ngadagoan itu nu tonggoh ngarumpuyuk. Pan jiga aya nu hejoan keneh tonggoh ge. Ah. Panen euy urang ieu. Jiga mah. Oh, tapi geus beureum nya. Itu ieu ngarumpuyuk. Mun ngadagoan nu hejo itu nu ieu ngarumpuyuk. Kumaha? Ya meureun kana minggu isukan teh, isukan teh Sabtu. Sabtu, Ahad, Senin, Salasa. Eh bontengan eta. Leutik keneh. Can asak. Oh. Abah apuy. Karek. Sampai ka dieu eta sapina geus gegerewekan we bah. Kumaha tuh? Minum lah. Can diparab sugan ti isuk. Minum. Yang nginum. Atuh da batur ge mah nyating meureun kabuhulan di barang hakan teh barang nginum maning ah. Kumaha urang we atuh. Urang ge barang dahar we da perlu nginum. Hayang barang hakan ongko meureun. Oh, jukuta loba nya. Oh, hayang nginum cenah sapina. Aki apuyna tas ulah heula tas Jumatan heula. Panen euy, gebiar panen euy. Biar panen euy, duh, sawah geus menguning parena. Alhamdulillah. Boga saicakan ge tah. Alaaneun lah geus koneng lumayan alhamdulillah. Aduh. Meureun mangsa 4 poean deui lah meureun landeuh mah nya. Aduh. Tuh. Cenah hayang nginum bae prak di parab deui atuh kabuhulan deui wae meureun. Hayang nginum. Ti lebak we cayan deh. Abah apuy hoream ngala cai cenah. Kudu nanggungan. Karunya batur hayang nginum ah.